Minaka tarekah piken gurangan runtahpook orok sakalipake salah sauran nonoman di Cianjurgammang pageun eta runtah-popok orok dijadikan para bot pepelakan atau pot kembang anumboga Ajen anuluhum Pikenun karrean Jalma jarijipen Upamanenjo popok bayi urut, Komode eta Runtah tereaakapangggi di Walungan. tapi kaan saru pagi teh tekaman piken jajaka Anu Loma disebut mangng Yadima Yadi, ma. yadi mirenge aya hal anu kawilang ayah hargagaan di satu kangen kotorna popok-popok urut Mimitinatina iseng dirinar menenjo popok urut anu dipicen keluarga kawalungan di Sabudeen Imahna yadi pemustunganan ngalakonan beberapa kali eksperimen turta pemustunganan nama manggihan ide dan eta popokk urute bisa di Jun Po kembang kalawan bahan campuran semen Car Nnyuna Kawilang Basjan ukur nyamurkenun eta popok jeung semen pike neasken Turta dipoe Tepikagaring satu Luna di pulas Luyu Kanakahaang ilmu dari acara tersebut saya pulang ke kampung ke Kabupaten Canjur lalu saya coba praktekkan untuk di e, kampung saya sendiri karena ternyata Permasalahan saat ini yang ada di kampung kami itu adalah bagaimana petani petani-petani yang ada di sawah mulai terganggu dengan popok-popok. Uh, Saya coba ajak masyarakat untuk uh, diajak untuk mau uh, mendaur ulang popok itu menjadi sesuatu yang bermanfaat yaitu dengan menjadikan media tanam yaitu pot. Yadi boga tujuan piken nga edukasi para ibu, sangkan kemari cenan runtah-popok urut kawalungan, Turtang tuna lebihwi bisa ngamanfaatkan popok anuges kotor sangkan bisa dijin barang atau banda anu ayah hargagaan. Pa nag itu eta runtah popok teh remen mendat walungan. Samalah yadi bogara rancang piken ngajadkan lempurna, jadi salah sajaji percontoan ngokolaken limbmbah runtah jadi barang anu boga ajen. Heri Setiawan, Bandung TV.